Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten, mangga. Campurasun, rampes. Saha didinya? Abdi kang. Ari akang saha? Sami abdi. Iraha pae euy? Nembean siang pisan kang. Ari akang iraha maot teh? Sarua geningan tadi berang. Kunaon maotna kang? Nyaeta bima tibang katirisan. Juraku tibang katirisan bisa maot. Nyaeta kang, abi mah kamari teh lebet kana kulkas. Tuk dugi ka sawak awak teh beunteul. Katirisan abi teh maot weh. An alhamdulillah abi mah maot teh teu ngeri da tiis. Arunya teh. Nah ari akang itu mautna kunaon? Abi abdi mah kacapean. Ya piraku kacapean ya bisa maut. Ya kunaon gitu kang. Iya cerita nama. Nek. Nek. Aing mah kamarana ieu teh. Astagfirullahaladzim. Paingan aing buru-buru hayang balik. Salingkuh jeung lalaki ieu mah. Goblok teh. Kamana nya? Hei. Hei. Siya mawa lalaki saya jeung kaing lain. Astagfirullah. Astagfirullah kan. Istighfar kan, istighfar. Ulah teh hilakeun fitnah kan, istighfar. Tong loba carita sia. Mana selingkuhan sia? Disebutkeun di mana? Hah? Allah kan, sing sumpah nagih nya itu selingkuh kan. Mana buktina lawan nanya selingkuh? Ya, buktina ya. Hah? Iya buktina ya. Di mana selingkuhan sia? Ayo. Sok. Itu kan, itu salingku. Itu kan. Has, yuk. Jemputkan di mana sih ya? Hah? Banyak hoan sih ya. Hah? Goblok sih ya. Kang, di sini, kan, di sini. Sih ya, di mana sih? Goblok kan. Nah, iya juga namanya jeleman aja. Goblok sih. Tuh. Istighfar Kang, ya Allah. Istighfar Kang. Kang. Saha lalakina? Hah? Urang mana? Itu terang Kang. Ya cak acak wae. Istighfar Kang, terus Kang. Di mana sebutkeun anak? Hah? Terang Kang, yakinnya itu selingkuh Kang. Istighfar Kang, istighfar. Astagfirullah. Aya di dieu jiga nama disebutkeun di dieu nya. Aya, Kang. Ke mana disebutkan di mana ya? Hah? Ujung eta saha? Teu dibanjur deui. Jero mesin cuci. Kang sing sadar ka dieu geurai teu aya. Ya Allah. Wah disebutkan di jero cowe ieu. Teu aya, teu aya. Oh, geningan. Nyai, aduh kunaon kan? Nyai. Kunaon? Aduh, Allah, akan aya ya wae teu da. Aduh. Nyai, aduh. Ya Allah, kunaon kan? Ayeuna teh maneh jeung urang teh masih hirup. Alhamdulillah Maudi, bener yo, mamak penting ayeuna urang kabagian ronda deui wae. Sok tunduk keneh. Tut kamari. Lain mang. Ya.
ngomong-ngomong ke karunya ke Bang Asep. Asep, Asep mana? Asep. Asep batur urang. Oh, kunaon gitu? Depan maot nanti. Oh, maot? Emang tak apa? Ih, maot tak apa? Ipan maotnya itu, rada ngedadak lah. Kumaha kumaha ada ada apa apa tuh udah ya, apal apal mah tuh mah entah emang nanti cenah mah mama tinggal di sini zaman zaman kemarin mah yang sakit teh tak apa lah yang sakit soalnya begitu usung pan ya usung lain odeng balian eh merkayangan murid mual mudah-mudahan orang doakan si amin amin bisa jadi buah-buah tong ah kurang rondang ke rumah ya naik kete rondang kurangan ih kurang banget ya kurang ini saling awet teh bagi yang berpasangan ya benar yo itu bukan pasangan malah yang selingkuh boro-boro selingkuh biji gel ya lain selingkuh bohong kan lihat ini, tak itu ada rumah tangga mah, Mario. Saya soalin, apa anal? Apa soal apa? Ih, eh, mesti lo ngobrol ya, telo. Ibu, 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 hah? Dek, dek, apa? Di ini belum makan atau kang bodek? Ya hela, eh, kamu gak makan? Lihat, saya kising. Wah, tinggal tenduaan mana nih? Mang bodek ke hela tuh? Hela dia, mang bodek. Ayo SMS nunggu bel. Wah, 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 benar nih. Ini orang kemana? Enggak, ah. Ah, kurang ge mangkat tah. Jadi duaan lo. Ya, ngomong-ngomong paling penting ye. Kumaha kumah mun urang mi goreng? Di mang komen. Ayo. Tak guna. Tinggal itu bos ya. Ya dibungkuskeun we. Eh, lain tadi sama ngobrol. Di bosnya sama sorona mah apa? Tapi teuing lah. Pacokan. Lamun teh hayam make baso atuh. Wajar atuh, mi goreng pake baso mah. Naha? Apan lain berit wae ge? Beritan, Kang. Lamun hayang di basoan mah aya. Mana? Di jero celana Akang. Sieun ngajak ribut ka aing. Oh, geuh. Teh sieun aing mah. Wah. Ah. Ah. Oh, Bang. Mie goreng 2.
3 kakak. Lada, Kang. Enak nih, Mbak. Mie gorengnya mantap. Aduh. Enak, kakak. Enak-enak mata sia, mie aing eta. Aing eta teh usop. Transit, yuk!